Nah upami urang dikersakeun beunghar urang tos siap da can. Yeung teuing urang mah karek diberean duit 5 juta geus teu apal ka pengajian. Pantes sakedik jami karek dipasan diri Gusti Allah menang rezeki eta 10 juta da teu andai ka pengajian naon nuju angkat ka mana ka pasar baru nuju naon shopping gitu ya. Balanja we haban ngulingan pasar baru karek gaduh atas sabaraha 10 juta komo lamun 10 miliar. Eta urang teh didinya ulah ngalikeun ulah nyungkeun cenah ka Gusti Allah dialikeun tina masalah hiji masalah kana masalah sanes. Mun aya masalah Gusti abdi ieu teh nuju yang Mas alih Gusti abdi pasian kagiatan tina masalah abdi sakapetu. Ulah hoyong dialikeun pilih urang moal kiateun. Jeung mun teh mah dialikeun urang pilih kaduhung. Satos kapungkur aya jami sami jami misi tukang ibadah. Ijabah itu anak Gusti Allah teh. Gusti cing atuh abdi teh hayang beunghar. Beunghar keneh da saking kitu. Kumaha? Di waktos anjeun teh nyungkeun ka Gusti Allah hayang beunghar. Nya hiji waktos nyungkeun ikhtiar. Ikhtiar tepan tengah wengi tempakeun sajadah. Ya amalan mati ajengan dibasian. Beres tahajud, beres salat hajat. Eta mah dikersakeun Gusti Allah teh aya emas sageung batangan. Mah teu sabaraha kilo nya emas ageung kitu. Nya panjenengan teh Allah emas ieu ladang tahajud teh aya emas dikersakeun teh kitu. Tah di waktos dicana ka bumina. Ieu akang cenah menang emas hanapeun sajadah. Nah bener teh emas. Peda akang nyungkeun ka Gusti Allah. Kata ayanya aya amalan ikhtiar teh aya Bu aya. Amalan ikhtiariah teh aya. Amalan anu ngengengkeun anu naon anu mempercepat kana naon liah dunia aya. Ya, salawat yang anu salawat yang ieu teh aya atas eta teh. Padilah ngakarokna kautamana teh. Tah eta ge kitu. Dikersakeun di hanapeun sajadah teh aya emas. Cenah ka bumi. Kareoskeun kanu janten bojona teh. Neng kinten-kinten dari teh emas asli teh bohongan nya emas teh cing pangnaroskeun ka pasar cenah ka pasar carios jadi taros tukang emas di pasar ari asli oh ieu mah lain asli deui ieu mah lain 5 karat 10 karat sakarat ya emasna asli pokoknya mah geus 30 karat teh sabaraha karat ya emas nya cenah apa Kang ieu teres cenah geus dipical ka kasih emang we cenah picalna. Nah, nya sok hadiekeun heula cenah ka bumi. Sadadan diical. Wengianana teh diemut-emut ieu teh. Da teh nu saha cenah mas geus ayeuna nepang sujudan ngan badak akang teh minta ka Gusti Allah hayang tenang ibadah. Akang hayang dibeungharkeun kitu dah bahasa anjeunna teh. Nya di hanapeun sajadah yang mas. Pilih naon-naon Kang ulah wa kadica. Enjingna teh anjeunna teh bobok. Dina empenan eta anjeunna lebetkeun ka surga dilebetkeun ku Allah teh ka surga. Cek malaikat, "Mangga anjeun lebet ka surga." Wah, pasti lebet ka surga kumaha kanikmatan surga aya. Pek anjeun lebet kana ka guru teh ka bumi di surga. Lebet ka surga. Mangga anjeun kira bobo we. Nuju bobo kieu can aya panyungkeun naon-naon, karek bobo heula. Ninggal ka luhur aya nu kosong. Bolong dina kenteng teh kitu nya. Taros ka malaikat, malaikat can eta na basa teu parantos bangunan nu indah kieu. Bet aya bolong kitu, asa teu parantos kitu. Kumaha cek malaikat teh? Eta teh amal anjeun nu dipenta baheula di alam dunya. Nembe nyarios kitu, bah we anjeunna teh. Gusti teu janten Gusti canak deui we. Tetepan tahajud deui. Insyaallah teh Gusti canak deui emas abdi meuning keneh di alam dunya bari kasar bari ikhtiar tapi abdi masih kasabar kersa ngalaksanakeun ibadah kasalina. Tah kitu canak